Bab naon ayeuna teh? Kang, Bab kantunnya. Kadang kok sonten henteu. Nah, jelas ayeuna mah. Jelas itu headsetna itu tadi mah nu palsu nu anu aslina. Tahan asli no. Ila hadratin Nabi Mustafa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ajlihi. Wa alaikum assalam ajmain wa tabi'ina al Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya kana budu ya kana stain Ya kana budaya ثم الله حضرة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والصديقين وحسن أولئك رفيقا في بره وبره والقدر وجل الله عاد الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان Amin ar-Rahman. يا كرم Ya kana budu ya ثم إلى حضرة جميع مشايخنا مشايخنا خصوصا حضرة سمعنا وربنا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. ونأخذ الله في كتاب سفينة النجاة الشيخ علي الفاضل السالم بن سمير الخضرمي وشيخ العالم الفاضل أبي عبد المعطي محمد نووي الجاوي غفر لهما الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الرحمن مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. ثم إلى حضرة الجميع اللهم تقبل شهادة رسول الله تشمل الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun an-najasatu utawi pirang-pirang najis. An-najasatu utawi pirang-pirang najis iku salasun telu. Mughalladatun sawiji najis mughalladah. Wa mukhaffafatun lan najis mukhaffafah. Wa mutawassitatun lan najis mutawassitah. Al-mughalladatu utawi najis mughalladah iku najasatul kalbi najis anjing wal khinzir lan celeng. Wa par ahadihima lan anake salah sawijina kalb wal khinzir. Wal mukhaffafatu utawi najis mukhaffafah iku balus sabi uyuhe bocah cilik. Iku balus sabi bocah cilik alladzi kam lam yat'am kang durung mangan sapa alladzi ghairal labani ing liyane susu. Ghairal labani ing liyane susu walam yablug lan durung temeka sapa sabi. Walam yablug ora temeka sapa sabi al haulaini ing 2 taun. Hal haulaini ing 2 taun. Wal mutawassitatu utawi najis mutawassitah iku sairun najasati sekarine pirang-pirang najis. Iku sairun najasati sekarine pirang-pirang najis. Pasal ieu nerangkeun tentang najis ya, najis. Jadi dina masalah toharoh itu ada 2 macam, ada toharoh tina hadas sareng toharoh tina najis. Toharoh tina hadas berarti orang suci tina perkara anu teu katinggal ku panon. Hanya dirasakan tapi tidak bisa dilihat oleh mata, itu namanya hadas ya. Sedangkan ari najis eta berarti perkara anu perkara anu zahir anu biasa katinggalan ku panon eta ngaranna najis. Jadi reget bangsa
katinggalan namina najis barugat anu teu katinggalan namina hadas. Maka disebutkan atau haratu minal hadasi wan najis. Jadi benten. Ya, ari hadas mah berarti henteu katinggal, lamun najis mah berarti anu katinggal. An-najasah tutlaqun najasatu alal aini majazan. Jadi dimutlakeun najis teh kana perkara anu katinggal secara majaz. Wa amma haqiqatuha adapun hakikatna najis bahwa al-wasfu al-qaim li mahallin awil badani awil makani awil thawbi. Nyata perkara anu sifat anu tetap pada tempat atau badan atau tempat atau baju. Jadi kita tempat tina badan tempat sareng baju eta najis. Jadi al-wasfu al-qaim. Jadi sifat anu tumetep anu ngadeg tina perkara karena perkara badan atau tempat atau pakaian itu namanya najis. Sekarang ya najis teh dibersihana berbeda dengan hadas. Ari hadas berarti ku wudu sareng mandi. Terus ditambah tayamum, tapi ada tayamum mah perkara anu namanya teh pengganti tina wudu sareng mandi. Tayamum teh pengganti tina wudu sareng mandi. Lama teh dijelaskeun ari tayamum mah bukan ibadah anu namanya teh sanes ngalengitkeun hadas, tapi ari tayamum mah cuman memperbolehkan perkara anu ngabutuhkeun karena memperbolehkan perkara memperbolehkan ngalakukan hiji perkara tertentu, memperbolehkan ngalakonan salat atau tapi memperbolehkan melakukan tawaf atau tapi membaca Quran eta tayamum. Najis eta aya 3 macam. An-najasatu salasun. Ai najis teh 3 macam. Kahiji mughalladatun eta najis mughalladah. Ya, mughalladah itu berarti anu berat. Jadi disebutkan al-musyaddadun fi hukmiha, nyata diberatkeun, dibangetkeun dina hukumna. Ya, nyata najis mughalladah. Anu kadua najis mukhaffafah, nyata najis anu dientengkeun. Wasalisuha mutawassithah, nyata perkara anu tengah-tengah. Nyata antara berat sareng enteng. Nyata tiap macam, jadi ada mughalladah, ada mukhaffafah, ada mutawassithah. Walaupun ini sebenarnya mah namanya teh termasuk ijtihadna para ulama ngabagi karena 3 perkara ieu. Karena banyak berbeda pendapat dina masalah najis teh. Contohnya anjing. Anjing menurut Imam Syafi'i adalah najis. Dengan dalil dina hadis idza walagol kalbu fi inna yahadikum fal yagsilhu sab'a marratin ihdahuma ulahuma au ukhrahuma biturab. Jadi lamun ngaletak etana anjing kana wadah anjeun kabeh maka kudu dibasuh sampai 7 kali. Kekawitana atau akhirna kedah dicampur ku taneuh eta hadisna. Mata disebutkeun anjing disamikeun sareng celeng eta menurut Imam Syafi'i. Tapi menurut Imam Abu Hanifah henteu. Imam Malik ya, Imam Malik henteu soalna ari anjing mah disebutkan dina Al-Qur'an kenajisana, sedangkan ari babi mah disebutkan dina Al-Qur'an. Ya. Jadi ari babi mah disebut dina Al-Qur'an sehingga kusabab Al-Qur'an dalil qat'i, sedangkan ari hadis kadang-kadang aya anu dzanni, ketika hadisnya hadis ahad maka disebutkan cenah ari anjing mah hukumna henteu najis. Ya. Nanti aya matak ieu pembahasan masalah najis itu panjang mal tiasa orang ayeuna dibahas secara keseluruhan. Yang penting orang apal aya najis teh macam aya najis mughalladah, aya mukhaffafah, aya mutawassit. Al mughalladatun najasatul kalbi, ari mughalladah teh najisna anjing. Wal khinziri sareng babi, wa far'i ahadihima sareng nyata anak ti salah sahijina kalau wal khinzir. Ieu bahasa dina patulna dina bahasa dina naon safinah, lamun dibahasa dina sajana seperti keun dina fatul qarib wa ma tawallada minhuma aw min ahadihima. Nah, jadi kadang-kadang lamun urang teu ngartikeun secara bener mah maksudna kumaha? Nyata antara anjing jeung anjing atau babi jeung anjing aw ahadihima, nyata antara
anjing jeung perkara anu hewan anu suci atawa babi sareng perkara anu suci. Malah dina fatwa disebutkeun lamun aya jalma kikituan misalna jeung anjing pas kaluarna jalma maka hukumna eta jalma teh siga anjing. Jadi lamun salat di masjid manehna nanti urang nyabak manehna maka najisna seperti nyekel najis mukul ladoh. Nah di dia Imam di tengah disebutkan dina Bahr Khafif Jalaluddin As-Suyuti nyebatkeun yattabi'ul far'u fi intisabin abahu wali ummin fi riqi wal hurriyah waz zakatul akhafu wa dainul a'la walladhi ishtadda fi jaza'in wa diyah wa akhasul aslaini ridsan wa dhabhan wa nikahan wal aklu wal udhiyah. Ari anak nuturkeun dina masalah nasab ka bapana. Jadi lamun urang nasab teh diturutkeun ka bapana. Mata sunnah kangge urang lamun ngaran urang teh aya ngaran bapak urang. Misalna pangkos engkos ku saeri saha disebutkeun ngaran bapana eta teh termasuk sunnah. Sehingga dina ngadol paspor ge lamun ngikuti orang Arab sungakeun naon ngaran bapana. Eta lamun dina naon namina teh dina paspor. Ya. Termasuk di dia aya fal waladu minasyafi syarifun wa in kanat ummuhu ghairu syarifah. Lamun anak ti Habib syarif itu nyata keturunan Nabi, maka eta termasuk keturunan Nabi walaupun indungna lain keturunan Nabi. Maka aya hukum nyebutkeun cenah lamun aya jalma lalaki nikahan ka Habibah maksudna atau syarifah itu sopan teh karena mutus nasab eta leres memang. Sampaikan aya nu kaul anu rada kencang itu teu meunangkeun cenah mun teu meunang jama biasa nikah ka syarifah atau habibah. Eta pendapatna ulama tarim di Yaman. Mata urang misalnya saking ku kasepna sampaikan aya syarifah anu bogoheun atau habibah anu bogoheun, wayahna mun bisa mah ulah kana naon mutus kana turunan. Jeung urang Arab, imah punten bukan berarti abdi henteu fanatik ka Habib. Urang Arab mah eueuh turunan Nabi teh. Jeung urang Arab mah eueuh turunan Nabi. Soalna naon? Soalna nu ganggaduhan turunan ti Kanjeng Nabi adalah Sayyidah Fatimah. Sedangkan Sayyid Abdullah henteu, Sayyid Qasim ge henteu nya. Hijrah teh saha Sayyid Abdullah Qasim tah itu tidak ngagaduhan putra soalna maot nuju alit keneh nya. Sedangkan anu ngagaduhan putra teh nyaeta ti putrina namina Sayyidah Fatimah. Sehingga cek urang Arab lamun seandainya aya putra cenah ge nya Kanjeng Nabi ngagaduhan keturunan ti lalaki bisa-bisa jadi didewa-dewakeun gitu nya. Eta cek saha cek orang Arab seperti itu karena disebutkan yattabi'ul far'u fintisabi abahu nyata ari anak teh ngikuti ka bapana dina masalah nasab seperti itu. Atas manawin sadananya kan dari Habib teh aya lamun ti Sayyidina Hasan eta sebutna Syarif, lamun ti Sayyidina Husain eta sebutna Habib. Di sana Sayyidina Hasan daerah Irak, daerah Yaman, daerah Yaman Utara, namun Yaman Selatan rata-rata di Sayyidina Husain. Ya, hari itu memang serta di Syekh Isa Al-Muhajirnya. Syekh Isa Al-Muhajir pindah ke Yaman, kemudian dirinya keluar keturunan para Habib di Rasulullah SAW sampai ke urang, di urangnya rata-rata Habibnya nyata di Yaman rata-rata. Gitu jarang anu di mana namanya teh di keturunan Sayyidina Hasan jarang diurang. Maka di dia disebutkan nasabna anak eta ngikuti bapana wali umil firriq wal hurriyah. Tapi lamun dina masalah hamba sahaya sareng kemerdekaan eta ayana diindungna. Jadi misalnya aya jalma biasa kawin atawa jeung budak sahaya anu istri, maka anaknya adalah hamba sahaya bukan menjadi orang-orang yang merdeka.
Wa zakatul akhafu, tapi lah masalah zakat akhaf di pelarian anu pang entengna misalnya non aya onta jeung sapi ya. Onta jeung sapi. Kemudian keluarna onta, maka yang dihitung adalah dalam nisab zakat adalah yaitu dari sapi bukan dari onta. Jadi misalnya sapi jeung onta jadi anaknya loba pisan misalnya. Maka yang dihitung adalah bukan ontanya tapi yang dihitung adalah sapinya. Wadainul a'la, tapi di masalah hutang nupang luhurna ya. Di masalah hutang di nupang luhurna ya. Alladzi istada fil jazain wadiyah. Nah, sedang di pelarian nupang bangetna di masalah jaza teh nya eta di masalah contohnya orang motong hiji jalma kemudian harus bayar diat, maka di pelariannya nupang beratna lain nupang entengna seperti itu. Wa khasul aslin rijsan, sareng pang jelek-jelekna orang tua lamu dina masalah rijsan ya, masalah najis. Ya. Masalah najis contohna kieu. Masalah najis antara misalnya sapi jeung anjing misalnya. Keluarna bentukna sapi, maka diambil adalah anjingna. Jadi sapi teh engke anakna sapi teh dianggap adalah sebagai anjing. Aya jalma anjing maka dihukuman adalah anjing bukan orang. Ya. Jadi hukumannya anjing bukan orang. Maka jalma anu kitu anjing kemudian keluarna jalma eta hukumna adalah hukum anjing. Akhirna kumaha? Nya eta berarti lamun urang nyabak jadi najis mughalladhah. Adapun manehna ibadah nya sahajang soranganana tapi urang teu beunang nyabak manehna karena manehna dianggap sebagai anjing seperti itu. Wadabahan sadang dina sembelihan. Nah sembelihan teh jangan nupang gorengna. Contohna kieu aya sapi jeung anjing keluarna sapi, maka kusabab sapi geus dihukuman sebagai anjing, maka ketika disembelih teu bisa dimakan seperti itu. Hukumnya adalah sebagai najis sebagaimana babinya, sebagaimana anjingnya seperti itu. Wa nikahan termasuk dina masalah nikah. Dina masalah nikah dina antara misalnya aya anak adami misalnya kalau tina anjing maka hukumna teu sah hukumna. Teu sah hukum ngawinan eta jalma teu beunang. Wal akla termasuk dina masalah makan. Ya. Dina masalah memakan yang tadi contohna di sebelah bagi geus teu sah komo lamun adaharna wal udhiyah sareng naon dina masalah sembelih naon teh korban. Dina masalah korban. Wal mukhafafatu sareng ari najis mukhafafa eta balus sabiin eta kencingna budak lupa meget atau bayi yang laki-laki. Alladzi lam yat'am ghairal laban anu teu ngadahar selain susu. Walam yablug al haulain sareng tancan nyampe kana umurna 2 tahun. Jadi belum umur 2 tahun kemudian belum makan apapun kecuali susu ibunya, maka hukumnya adalah kencingnya adalah suci kencingnya adalah najis mukhafafah. Namun bedana mutawassithah jeung mukhafafah, ari mukhafafah mah begitu kencing kemudian kering cuma disirat tungku ku cai entos beres. Beda jeung mutawassithah, ari mutawassithah mah cara ngabersihkeun teh beda. Ari mutawassithah mah kudu disiram ku cai kemudian santosna kaling ku cai nembe kurang kayak aya keteranganna kumaha cara ngabersihanana soalna beda eta hukumna seperti itu. Terus kumaha cenah masalah tahnik. Ya. Mungkin pernah bilangnya tahnik. Ada tahniknya nyata lamun aya bayi lahir, ya. Kami aya bayi lahir, maka kuduna si urang teh nuang mamah naon ngaranna teh korma. Kemudian korma tersebut diledotkeun ka bayi dina mulutna. Eta termasuk sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu namanya tahnik. Ya. Jadi tahnik teh yang aya bayi lahir, mamat atau bayi istri misalnya, kemudian orang supaya memperkuat rasa di dalam mulutna, carana kumaha kormana teh dikunyah ku urang, kemudian si asarna teh atau amis-amis nanti ku urang diledotkeun lah. Eta mah tahnik bukan termasuknya. Tahnik bukan termasuk anu tiasa ngabatalkeun karena najis mukhafafahna bayi anu laki-laki. Karena itu termasuk
perintah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus mutawasitoh sairun najasat ayat mutawasitohnya tetap semua najis. Nah, ini pengertian najis tekumas. Jadi yang dimaksud dengan najis itu adalah sesuatu yang dianggap jorok, ya, dianggap jelek, dianggap jijik oleh orang Arab. Jadi yang dipakai sebagai pedoman adalah oleh orang-orang Arab, bukan oleh orang Indonesia. Barangkali itu yang bisa saya tambahkan. Barangkali ada pertanyaan. Untuk minggu yang akan datang juga tetap masalah najis kayak sarahna kalau di auskeun sadaya supados aya manfaatna gitulah. Barangkali itu terus bab cara ngabersihkeun najis. Karena bab cara ngabersihkeun. Tapi anu dijelaskeun bab masalah non macam-macam najis. Nah, mangga bilih aya pertarasan. Hatur nuhun Pak Kiai sakedik ti pribados perkawis najis aya hewan buruan. Amun hewan buruan, hewan kenging buruan nya. Jadi hewan naon bela. Lamun cenah mun digigitna ku anjing kenging ngalatih eta janten halal teu najis tilas gigitanna. Tapi mun digegelna ku anjing anu teu dilatih eta najis hukumna. Eta aya keteranganna teu Pak Kiai? Aya di kita pasti. Jadi ketika aya anjing misalnya, manehna cuman hanya sekedar nangkep pungkul, henteu makan dagingna, ya. Nangkep pungkul henteu makan dagingna, kemudian hewan tersebut kemudian langsung kurang disembelih, maka dagingnya jadi biasa dimakan seperti itu. Ya. Tapi lamun seandainya si anjingna sampai ke ngahakan dagingna eta si hewan buruan, kamu sampai kapaeh maka hewan buruan tersebut biasa dituang. Hukumnya adalah bangke. Janten bekas gigitan anjing buruan eta berarti teu kedah dibersihkeun kumaha? Tah eta perkos eta aya mata ge perbedaan ulama aya nu nyebatkeun kedah dibersihkeun. Jadi bekas gigitanna disompal, diceun. Ada nyebutkeun cenah ge henteu da eta mah termasuk mu'allaman. Jadi anjing anu geus dilatih ku urang teu kudu cenah ge. Langsung dimakan saja enggak ada masalah gitu. Enggak masalahnya. Ya. Aku dina di dieu dina naon namina teh lamun dina sarahna walau mu'allaman ya, walaupun kalau itu mu'allaman berarti pengertian dina kasifatus sajama berarti si bekas gigitanna harus dibuang gitu. Lamun ninggal dina sarahna di dunia aya kata-kata al-mughalladatu najasatul kalbi walau mu'allaman ya. Walaupun anjing tersebut adalah dilatih seperti itu. Tapi lamun ninggal kita manusia mah ada perbedaan ulama seperti itu. Ya. Atas manawinya. Mohon, atas. Mangga nu sanesna di antos bisian pertarasan perkawis najis. Tadi bagian najis aya ya sakedik Pak Kiai. Hari najis moho papah teh nu ringan ya? Iya. Eta naon contohna teh Pak Kiai? Ya eta kencingna bayi anu can nuangna naon sareng sampai umurna 2 tahun. Jadi, bayi pamanggat istri atau kumaha? Lamun pamangkat tungkul. Eta kunaonnya hari istri kunaon teu benten dibentenkeun kunaon eta? Kayak abdi saya pernah aya keteranganna kieu. Jadi untuk laki-laki itu lebih akhlaknya lebih dina masalah ieu teh dina masalah kencing teh lebih wangi gitu daripada yang perempuan. Karena yang laki-laki itu ada penyaringna gitu khusus gitu tah. Itu yang pernah saya salah mah gitu nya keterangan cuman dina kitab kan hilap deui da soalna sudah dibuka di dua kali kitabna ya. Poho deui. Ya, coba dina
Nah, disebutkan di sarahna wal mukhaffaf itu balus sabi dunas sabiyah. Ya, kencingnya bayi laki-laki bukan bayi perempuan wal khunsa dan bayi khunsa. Ya, khunsa itu berarti banci atau yang punya dua kelamin. Alladzi lam yata'am, ya, yang belum makan, lam yakul walam yashrob. Ghairul laban, yaitu selain susu. Kade laban di sini dalam pengertian litagodi, yaitu untuk makannya. Jadi makannya teh laban. Wala farqa bainal laban at-tahir wan najis, tidak ada perbedaan antara susu yang suci dan susu yang najis. Walau mughalladin, walaupun mughallad, ya. Kalau najis mughalladoh gitu, misalnya meureun susuna meureun kabeunangan ku anjing boh naon gitu bener. Wa in wajaba tasbi' famihi minhu, walaupun wajib untuk membersihkan 7 kali mulutnya daripada bayi tersebut. Qala asyaraqawi minal laban al-jubn wa zabad. Ya, termasuk daripada susu yaitu al-jubna. Al-jubna itu yaitu mentega, ya. Wa zabad dan mencegah yogurt, ya. Wa zabadulan yogurt. Bidamiza wa huwa ma yastakhriju bil maqad, yaitu yang dikeluarkan dengan dikeluarkan dari putingnya al-khalis minal labanil baqarah wal ghanam, yang bersih daripada susu sapi dan kambing. Wal kishtah, ya. Kishtah teh krim. Jadi memperkara memberen apal takang cecen apal mah kishtah mah. Ya. Jadi Krim. Kishtah teh semacam Susu kering. Krim gitulah pokoknya mah. Ya. Daun untuk di kotak gitunya. Kishtah. Sawan karena kishtah tan umihi amla, walaupun itu kishtahnya ibunya ataupun bukan. Pada khalafi aidan al-haiz al-hathir, ya. Yaitu yang diasamkan, wahwa ma fihi mal muhawatun mal muhayyib wahwa alladzi akhraja badahu biwad ilma ifih, yaitu ngaluarkeun mentegana ini. Itu berarti yang jelas seperti itu. Walam yablugh haulain, dan belum sampai karena 2 tahun seperti itu. Kayaknya untuk masalah non alasana can aya ya. Jadi yang dimaksud susu itu bukan hanya susu ibunya, berarti kalau di sini berarti susu itu walaupun ASI ataupun bukan ASI, berarti daripada kambing atau daripada sapi. Pokoknya masalah saatan minum selain itu aja seperti itu. Di pengertian abdi sangkita ka baheula teh asana susu ibu, ternyata bukan. Jadi ibunya bisa, sapi bisa, kambing juga bisa. Ya, yang penting judulnya susu, baik itu susunya berupa mentega atau berupa kishtah itu krim, ya. Atau berupa apa saja yang jelas semua bentuk susu itu berarti belum makan apapun selain itu. Karena gitulahnya keterangannya seperti itu. Jadi kadang-kadang kan. Mangga Pak Ustadz Udin, beren aluskeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, damang Pak Ustadz. Alhamdulillah, wilujeng tupang kasadayana nawi salam silaturahim kuring. Kerasan pada itu maros Kiai. Perkawis najis mugolado mun. Mohon. Najis mugolado. Kerasan sahur sepuh saumpamina terkena karena eta bulu anjing manawi. Tah, teras umpamana tangan urang atau badan urang teh baseuh eta kalebat najis mugolado tah henteu tah manawi. Teras upami kering kumaha? Kalebat henteu tah mun. Sakitu manawi sementawis-nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Di nama masalah najis aya bahasa kieu at-tahiru al-yabisu bil yabisi tahirun. Garing jeung garing suci. Garing jeung garing suci. Jadi lamun saandena anjing nagaring urang nagaring
urang nyabak eta anjing maka hukumna teu najis. Seperti itu. Tapi lamun salah satuna baseuh, tangan urang baseuh atau anjingna baseuh, maka hukumnya najis. Nang dina fatwa ini keterangan, lamun urang nyabak anjing dina jero cai, ya. Urang nyabak anjing dina cai anu lebih ti 2 kula, maka hukumna teu najis. Nah, keterangan seperti itu. Karena yahulu bainahu wa bainahu maun. Jadi aya non ngahalanganna itu ternyata berupa cai. Sehingga lamun urang nyabak anjing dina jero cai anu caina loba pisan maka hukumna teu najis baranna gitu. Eta anu nu cenama nu rada aneh lah gitu nya rada aneh. Padahal patokan urang mah bil yabisi tahirun. Jadi garing mah teu najis. Contohna naon tai garing misalna. Tai garing jeung tai garing jeung tangan urang garingnya teu najis. Misalnya orang ke sholat gara-gara ku tai takcak tapi garing, langsung disintrek, langsung piceun misalnya. Jadi eta patokanan jadi al yabisu bil yabisi tahirun gitu bae lah. Atau namanya Kang Udin. Nun bisa, nun. Selamat bergabung Pak Udin. Siap. Setiap malam Selasa, Kang. Setiap malam Selasa. Tadi pasang pelangku Pak Ustadz Costa, Papa Naib. Siap. Oke. Cuman ya pembahasan aja. Kangge mingguan payun kayak nama abdi mal nambihan maca baheula sarahna sadaya supados imut lah soalnya kan ari najis teh macam-macam. Aya anu najis misalna makanan anu ma'fun anhu fil akil manfun anhu fi shalah misalna. Diperbolehkan untuk makan tapi tidak diperbolehkan untuk sholat, itu banyak pokoknya sampaikan ke anu masalah non perkara lada malahu sailun misalnya. Nah, perhewan anu tuh ngagaduhan geti anu ngalir contohnya. Nah, itu juga ada hukumnya seperti itu. Ya. Ini perlu pembahasan panjang masalah najis soalnya di masyarakat ayeuna mah terus terang aja masyarakat ayeuna mah kadang-kadang teu hati-hati masalah najis. Ya. Contohnya ya di masjid sok aya paranti kampangan bari ngadeg. Ya. Mohon. Zaman modern ini. Padahal eta teh paur soalna naon bising pas caina beunang kana tempat eta malik deui kana calana urang kan najis. Terus. Tapi di masjid rata-rata tos seueur nu siga kitu teh na teh. Eta teh rata-rata. Termasuk di Masjidil Haram ge aya ayeuna mah di paling Subhanallah. Aya ayeuna teh. Tapi ukurannya cuma jarangkung urang mah ka kontal urang. Kudu make kursi. Kudu make jojodog urang mah. Urang mah ieu bae, Pak Kiai lah. Nagog belah urang malah. Tah. Nagog pang amanah mah. Atau dina teu nagog lagi aya keterangan lamun urang di kampangan teh mun tiasa mah di kana kana dinding kan jadi supaya teu nyecret gitu tah. Dinding kahandap gitu teh. Terus. Mohon. Sakedik Pak Kiai eta perkawis najis dina lauk pindang tah. Kan saras nama cenah aya bangsa dina laut mah dina cai mah teu aya najis kitu nya. Sanajan taina kitu teh. Tapi aya nu keterangan cenah kumaha laukna mun laukna dimasukkeun biasa dihuapkeun tah eta cenah ge kalebetna teu najis. Tapi mun teu tiasa dilebetkeun kana mulut nya gede kitu laukna cenah eta najis cik kumaha cik pake eta. Tah eta mah perbedaan antara Ibnu Hajar sareng Imam Romli eta mah. Oh, gitu. Ibnu Hajar lamun laukna masih kena kurang bisa dibersihan taina nya bersihan. Ulah sampai di nanti kurang dituang itu kenging saur Ibnu Hajar. Tapi lamun menurut Imam Romli kumargi anjeunna memang di tempatna loba lauk bari laukna galalede cenah kan gitu. Jadi pengertian manhan teh lamun laukna kira-kira hese dibersihan itu masalah dibersihan kecuali lamun ikanna besar pisan misalnya sampaikan sagede awak urang misalnya. Nyata kudu dibersihan taina kan gitu.
Karena lamun model lauk pindang itu sehingga para ulama nyebatkeun para kiai teh cenah ari lauk model lauk pindang atau tarasi lah nya. Asal tarasi. Jadi ma'fun fil akli la ma'fun fis shalah gitu. Jadi dihampura dina masalah di dahar tapi teu dihampura dina masalah salat. Jadi lamun baju urang benang ku tarasi wayahna kudu dibersihan gitu teh. Oh, gitu. Nuang ieu sambal tarasi gitu nya, ulang nuang sambal tarasi wayahna kudu dibersihan bajuna. Gitu. Siap. Mangga nu sanesna bedaina terus. Aya hiji deui teh manawi aya sangkut paut sareng najis manawi. Mangga Pak Ustad. Perkawis eta nu ayeuna teh kopi luwak manawi kan terang nyalira upami kopi luwak teh kan tos dituang kunon di imah mula kunon ku care kitu nya. Eta kalebet najis teh kumaha eta habis. Masih. Eta Untuk penjelasan pembahasan mohon. memang itu pembahasan rada panjang atau para ulama harita para ulama itu kemarin anu kasebarahan gitu eta terangana. Jadi pengertian najisnya. Jadi barang teh ada dua macam, aya najis, aya mutanajis. Ya. Aya najis, aya mutanajis. Lamun seandainya eta perkara keluar tina perut hewan, kemudian berubah rasana, berubah bentukna, berubah bauna, maka eta hukumna najis, sanes mutanajis sehingga teu bisa disucikeun. Nah, aya kumaha kopi luwak, tinggal kurang tinggal. Kuduna harita aya ulama ningali ka pabrik kopi luwak, ningali teh luwak ini kopi luwak lah gitu terutama. Ternyata si kopi eta teh rasanya masih rasa kopi, jeung teuas si kopina teh. Kopina teuas. Dan biasana teh kopi luwaknya jadi beureun luwakna beureun makan buah-buahan, keluarnya tetap masih berupa kopi. Jadi ketika keluarnya berupa kopi dan tidak berubah rasana, bentuknya masih kena gitu, warna masih kena gitu, maka itu hukumnya mutanajis sehingga tiasa dibersihkan, tiasa dimanfaatkan seperti itu. Itu perbedaanna. Kita perkawis kopi luwak. Jadi perbedaanna kieu, contohnya misalnya aya gajah ngahakan naon kadu misalnya. Mun kaluarna eta si kadu teh berubah. Ya, berubah. Eusina teh berubahna kumaha? Geus teu aya rasaan, geus teu aya bauan, geus teh warnana geus beda. Maka eta hukumna najis. Tapi lamun durianna begitu keluar tina bujurna gitu nya masih kena utuh, pas dibuka dibelek ternyata rasana masih kena aya, bauna masih kena karasa, bari jeung rasana masih kena rasa durian, maka hukumnya mutanajis anu bagian luarna wungkul gitu. Eta perbedaannya seperti itu. Jadi masalah kopi luwak memang ieu aya pembahasan panjang, cuman intina kieu. Jadi intina setiap perkara anu keluar tina hewan, makanan hewan ternyata itu tidak berubah dan masih kena keras misalnya seperti bentuknya yang aslinya, ya, itu maka hukumnya adalah mutanajis. Tapi lamun lembek misalnya, terus lembek itu teh warnanya beda, rasanya beda, terus baunya beda, maka hukumnya najis. Gitu Kang. Nambihan Pak secara pribadi mun. Secara pribadi ngemut cara pemikiran Pak Kiai kumaha eta teh kopi luwak teh. Gas iya. Secara abdi mah naon ngaranna teh masih gitu. Kenging gitu kan. Oh, mun atuh mun. Abdi kadang-kadang halal. Oh, halal lah gitu. Pelanggaranna itulah. Jadi pelanggaranna eta. Jadi pelanggaranna tanapi batasanna seperti itu. Jadi lamun di mana-mana masih rasana rasa kopi gitu nya. Terus masih bentuknya bentuk kopi, warna kopi, bauna bau kopi, ya berarti biasa dituang gitu baik. Hukumnya mutanajis. Mangga. Makanya mun anu masihan mah tong lagu-lagu bae di leueuh lah. Hendak bae ka Cijoho lah. Subhanallah, alhamdulillah sarai. Ini mun panjang pisan pembahasan ke masalah mutawasito panjang pisan. Soalnya mutawasito loba dari mulai dam atau darahnya, dari mulai koeh atau nanti nanah, terus koeun
atau napi muntah, terus dina masalah kencing bol, terus masalah anu itu babahnya panjang bisa masalah non najis mutawasito. Itu belum ngabahas cara ngabersihanana. Kalau mutawasito mah ya di urang loba anu salah cara ngabersihanana. Contohna kieu kana najisan nang saeutik di bajur kabeh saimah salah eta teh. Karena nyari si ongkok ka urangna beureun capek beureun ngabersihanana. Bayangkeun we. Padahal aya carana supaya urang tiasa ngabersihan tapi teu kudu dibersihan sadar dan intina mah nu penting tempat najisna gitu kan. Kumaha lamun dina masalah tamu tasyaut mah aya najis ainiyah, aya najis hukmiyah. Nah eta. Atas sadayana manawinya. Sekali pakai Wahanan. oke ya sepertinya kan bade ka tempat sholat ya ngangge sendal di bumi. Nah, orang teh saja jalan teh da. Teh kudu yakinkan banyak da bisi aya najis naon teh kumaha tah. Tah, So kadang-kadang aya dina fatwain mah kadangan kieu aya perkawis nu kitu teh. Jadi lamun non jalan ya. Cuma ceritanya kayak ya, di jalan teh loba tai kuda atau tanda kuningan malah tai kuda kayak gitunya. Terus aya hujan breg hujan. Gimana cangkat tos teka tinggal ainiyah nah maka hukumnya suci. Malah di dinya masalahnya iya. Masalah. Jadi non di tempat anu di senahna non misalnya teh urang ragu-ragu aya najis jeung tapi lamun di geus aya hujan naon teka tinggal ainiyahna maka hukumnya nyantos dianggapna suci banyak. Alhamdulillah. Ragu kadang-kadang mah. Ya ragu memang ragu sih emang. Kamu lamun musim hujan kieu bari jeung jeblog teh nya. Iya, tapi kan aya tos naroskeun kieu mah. Jadi aya jelas lah. Dan kawis kan ari ka masjid, ka bumi kitu teh sok teu nganggo ieu deui kitu alas kaki. Iya. Terus emang kadang-kadang mun urang gaduh urang kali alit gitu nya. Nah, ka istri urang kudu diajarkeun kumaha cara ngabersihanana. Lamun urang ragu-ragu nya tos berarti urang kedah ngagaduhan sendal kangge ka WC sana ka tempat salat tos gitu wae. Lamun urang ragu-ragu. Ya. Tapi lamun misalnya orang biasa cara ngabersihanana, urang masan terang ka istri cara ngabersihanana, maka insyaallah urang teu ngangge sendal di WC ge teu naon seperti itu. Siap pakai turun. Mangga cekap tak tos tabu salapan panginten. Kang Ibin aya Kang Ibin. Iya punten tadi abdi teh rada telat teh aya nu nelpon laming ngajak ngobrol aduh salah abdi ya. Oh. Tadi berangkeun wayahna di pangaosan gitu. Siap insyaallah lah kema tabu 8 atau setengah 8 tos perung lah. Ya, pada setengah itu siap. Ini tos tabu salapan. Ya kamari-kamari teu ngayakeun pangaosan teh pas karesan badi ngontek kangkos cicing. Salaribu kamari malah mongko. Salaribu mohon. Kamu nuju buludan cigana teh seueur non seueur proyek sigana buludan lah. Meureun. Alhamdulillah ya bingalah ngawitan deui. Nuhun. Mangga teu pake ditutup ku doa bae. Mangga. Urang tutup ku doa, mangga urang mau doa sasarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin fa'na bima 'allamtana Rabbi faqihna wa faqih tawassalna bita'alimi wasi'an wa tarzuqul aman abdi tawasul kupangaosan abdi tawasul kupanguru hari jempa mugi Gusti ngari ajeng barang kamangfaatan. Amin. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.